luar biasa ningali pengantin baru teh sok rada nostalgia. Sim kuring ge kieu ge pernah merasakan yang namanya menikah. Karena itu nanya oge. Betul Bu? Bunga ningali kawin mah. Gegentetan dadeketan luar biasa, betul Bu? Matakan dina laguna oge duhai senangnya pengantin baru, lain duhai bingungnya pengantin baru. Tapi duhai senangnya pengantin. Duhai senangnya pengantin baru. La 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 la. Siap nyebut gitu? Coknya supaya teu taranduh. Ternyata ceramah aya nyanyian teh lain loba gaya. Ternyata bisa ngahudangkeun jalma anu sar. Malam pertama ku malu-malu. Siap nyebut? Siap? Nyoknya meh aya gawe gitu nya ngan garing we seuri jeung seuri ibu mangeunah dihandap di dinya. Malam pertama ku malu-malu. Gitu. Nu teu nyebut balik nencak tai sok. Malam kedua ku masih ragu. Malam ketiga ku matikan. Rek naon teh Dewi? Sallu ala Nabi Muhammad. Sataacan lungsur sim kuring di atas nami juru duung ngahaturkeun nuhun kana perhatosanana hapunten anu kasuhun mangga wilujeng ngadangukeun mau'idotil hasanah ti pangarsa al mukarramah kamantenah waktos sinareng tempat disumanggakeun anu sagamblang-gamblangna. Tafadhol. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukadana Parapatan Singaparna Kota Tasik. Cakep. Sigana kerna rundutan sorakna kurang pati tarik. Araya Bu. Palih pangkar aya. Daun awi daun gedang ngalakna diparatikan. Cakep. Manawi nuju hararudang atuh sorak narada tarikan siap ditarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melak jati sisi leuweung di ceboran make cai. Cakep. Bisi tadi keremaraneweng urang ajaran atuh sakali deui siap. Siap sakali deui siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hulu botak buuk cepak. Cakep. Kompak nambah kompakan asarada nyentak. Kumaha ngawaler salamna ikhlas Bu, ridho, teka paksa, rela, saladar. Bisa anu teu elingnya. Urang doakeun mudah-mudahan anu ikhlas ngawaler salam tina hatena, pamudah-mudahan sing dinasibkeun tiasa ziarah ka Mekah sareng Madinah amin. Ibu hoyong ka Mekah Bu, geus daftar acat, baroga duitna. Atuh sarek nu mawa nya. Tapi ulah leutik hatenya Kangnya. Mudah-mudahan orang sadayana nu hadir dina ieu patempatan, mudah-mudahan sadayana sing dinasibkeun tiasa ziarah ka Makkah sareng Madinah amin. Kari-karimun balikna ka Bareli Sawah amin. Kajian imah nu megah, kabeli mobil nu mewah, rizkina sing tambah-tambah,
milikna sing tambah-tambah, pamajikan si bapa oge sing solehah. Belah dia tambah, belah dia ulah. Tenang bu, palebah dinya masih kuring gitu satuju. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala hadhil lailah lailata sururah wal fararah wa ja'ala hadhil jam'iyah jam'iyatan muhassalatan biha syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibus syafa'ah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Supados langkung berkah urang buka ku sholawat siapa? Siap dikaluarkan sorana siap bu? Saur kanjeng Rasul man sholla alayya sing sajalma anu maca sholawat ka kami wa rafa'a sautahu sareng sorakna teh dikaluarkeun, sorakna teh ditarikeun, wajabat lahul jannah maka wajib pikeun eta jalma asup ka syur. Akang hoyong lebet ka surga, keluarkan suara siap. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sadayana salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habib. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Pangpayunan kusim kuring dipihurmat pengatur waktos penata acara kersana MC palih mana MC teh? Oh eta. Anu pamudah-mudahan ku Allah dimuliakeun amin. Oge teristimewa segenap keluarga besar penyelenggara anu dina wengi ayeuna parantos ngayakeun hiji riungan, parantos ngayakeun hiji acara yakni acara tasyakur walimatun nikah
Teh Dewi sareng Kang Dani leres. Anu diayakeun ku keluarga besar Bapak Abdul Hamid sareng Ibu Juju. Urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan perjuangan para keluarga besar sahibul hajat sadayana ku Allah sing digentosku berlipat-lipat ganda. Amin. Ya Allah ya Robbal. Margi naon cek keur ngayakeun acara samodel kieu teh keluarga besar teh ngabutuhkeun pengorbanan, betul? Pengorbanan naon wae? Rupi-rupi. Aya nu ngorbankeun harta bandana, aya nu ngorbankeun tanagana, betul? Aya nu ngorbankeun pikiranna, bahkan aya anu teu mikir-mikir acan. Aya keluarga besar nu teu milu mikir, Pak? Aya. Rek teu dipikir kumaha Bu atuh dari riweuh batur mah nya. Pan keluarga teh anu solid, anu henteu geuningan di mana-mana ge akur, betul? Ari nu solid mah Bu riweuh ti mimiti nyiapkeun acar. Sok ti mimiti nyiapkeun acar, masang ten, nyieun pang, nyawa sonsis, ibu-ibuna mararas, ti mimiti mencit hai, mencit dom, mencit sap, mencit anu genut yang dipencit di dia mah. Apakah itu semua tidak membutuhkan pengorbanan Bu? Ngabutuhkeunnya Pak. Matakan urang doakeun ku sadayana. Mudah-mudahan perjuangan para keluarga besar ku Allah sing digentosku berlipat-lipat ganda. Amin. Ya Allah ya Robbal. Oge nu kusim kuring dipihormat, oge kusim kuring banggakeun tim audio sound system ieu bagintennya. Masya Allah. Anu mana walaupun mereka selalu gagal dalam cinta, tapi tidak gagal dalam memberikan suara, betul? Karena pada dasarnya operator sound system itu hanya bisa membedakan suara, bukan membedakan cinta, betul Bu? Urang doakeun mudah-mudahan ieu tim audio sound system sing sehat ya Kangnya, sing dibabarikeun urusanana, sing dibabarikeun milik rezekina, sing diberkahkeun keluargana. Amin. Ya Allah ya Robbal. Oge teh hilap kepada guru sadayana, para guru-guru kusim kuring, para guru, para alimil ulama, asatidwal ustazah, para kasepuhan, para alimil ulama anu aya di ieu lembur, anu mana teu tiasa disebat namina hiji-hiji, namun tengirangan kana takdim sareng takrim sim kuring, anu mana hatur nuhun pisan ka guru-guru sadayananya. Marantena parantos ikhlas manah masihan waktos kasim kuring, parantos ikhlas manah nyanggahkeun waktos kasim kuring. Luar biasa guru-guru urang sadayana kasim kuring amat banget ngahargaan. Ari sim kuring ieu kamarantena sapertos teu ngahargaan Bu. Naha geuningan kitu kusabab ieu geuningan guru-guru di hararandap ieu sim kuring calik di dieu sawios. Da geuningan lain salah abdi nya bunya. Tapi salah sahibul. Kusabab Pak dina peuting ayeuna mah sim kuring teh keur diatur ku sahibul hajat. Majar teh cenah diuk di dieu nya di dieu wae kitu maksudnya. Dalam artian sim kuring teh dina poe ayeuna teh keur dibayar ku sahibul. Matak hampurannya Pak, bah akang sadayana ieu sim kuring awewe di luhur lalaki di handap. Tapi kenaeknya kali-kali awewe di luhur supaya aya variasi gitunya. Kunaon si akang teh nya? Urang doakeun mudah-mudahan guru urang sadayana ku Allah sing dipasihan sehat badan amin. Ditambih-tambih barokah ilmuna amin. Ditambih-tambih barokah amalna amin. Oge nu jantan putra sinareng putrina sing jantan putra putri anu solih tur solihah anu tiasa neraskeun perjuangan mantena amin. Ya Allah ya Robbal. Oge teh hilap ka aparatur pemerintahna manawi aya tikawit Bapak RT aya atuh Bapak RT. Belah mana Bapak RT? Mana? Keur kieu. Hah? Di tukangnya. Bapak RW aya belah mana? Anu itu di juru. Oh eta keur uduh cenanya. Upami isaha OMC teh. Upami Bapak Kadesna aya. Palih mana? Oh eta. Oh nu beureum sarana. Urang doakeun Bu mudah-mudahan pamimpin urang sadayana ku Allah sing dijantenkeun pamimpin anu adil amin. Pamimpin anu amanah, pamimpin anu bijaksana, pemimpin yang senantiasa dicintai ku rakyatna, sehingga Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun desa urang, ngajadikeun kacamatan urang baldatun thayyibatun warabun ghafur soleh anu mimpina soleh anu pimpina amin ya Allah ya Robbal. Oke teh hilap atau ibu-ibu bapak-bapak hadirin hadirat umat Kanjeng Nabi besar Muhammad
sallallahu alaihi wasallam kumaha daramang sadayana anu cangkel aya, anu hayang balik aya, anu teu boga duit, anu loba hutang, anu can mandi ti isuk aya, loba cenah teh nya. Ya Allah, kajeuna marke baju ararus tapi can mandi, betul? Ibu daramang Bu. Ibu bapak anu kusim kuring di pihurmat ngawas sareng sim kuring rileks siap. Sing santai siap. Ku sabab rileks jeung santai bapak-bapak sareng ibu-ibu bade ngadangukeunana sabari barang dahar heug. Bari barang tuang oge mang. Mangga kitu nya. Bade barang tuang mangga. Sugan bapak-bapak bade bari arudut mangga. Bari ngopi mangga. Nyang hunyar mangga. Rek nundutan mangga. Da teu salahnya ayeuna lamun misalkan ibu-ibu jeung bapak-bapak dina pangajian nundutan wajar apa henteu? Wajar da naon? Da tunuh. Lamun misalkan dina pangajian mubaligna anu nunutan eta kurang sare. Jeung kurang ajar karek gegek nyapanya geus disebut kurang ajar. Ibu araya hayang seuri mangga. Da teu salah seuri mah nya Bu. Seuri teh mangrupakeun obat. Jalma anu seuri efek kana awakna teh jadi seger, betul? Kunaon atuh ayeuna loba jalma gering? Kurang seuri eta teh. Jangar we jeung jangar. Matakan ngaji sareng sim kuring sorana bebaskeun siap. Ulah dikekempit dina tikoro bisa jadi stroke siap. Ari nyanyi uyos henteu? Uyos ceramahna nyanyian uyos. Bisi ulah Bu. Sim kuring izin heula nahan neng sim kuring di apa Bu? Dihujat dina Facebook. Majar teh cenah majar teh nya zaman kiwari cenah ceramah loba gaya. Mun dijeng aya nyanyian sagala aya bodoran sagala. Padahal lain loba gaya, Pak. Lamun misalkan zaman kiwari ngaji teh dibarengi dengan candaan sok balalubar, betul? Henteu bubar nundutan, henteu nundutan tibra. Henteu tibra api-api kacai ngan teu balik deui. Ting bener kacai, ting leleg-leg ku juri katanya. Anu palih ditu barade eueuh teh heula. Ibu araya anu palih ditu aya. Ibu mun rek mawat-mawat atuh eueuh soraan makagoknya. Menijara rauh atunya. Masyaallah. Mapai jalan satapak ngajuk-juk kahiji. Nah, ulah kahiji lembur. Bisa jadi mamar bodas sadetuna. Kahiji naonnya? Kahiji majelis we tuh. Siap Bu? Siap, cobanya. Kahiji majelis ya. Mapai jalan satapak ngajuk-juk kahiji. Henteu karasa capena sabab make kendaraan, betul? Aya nu kadieu naik mobil aya, naik motor aya, berjalan kaki aya, diberi duit ku sahibul hajat. 10.000 atuh. 5.000. Ih meniwatir. Ari ibu kapaksa teu ka dieu. Dipaksa henteu. Bagus. Kusabab karena tolab ilmu mah urang teh ulah kapaksa jeung dipaksa tapi kudu maksakeun. Ibu maksakeun ka dieu. Ikhlas teu, ridho teu. Coba sim kuring bade naros ka orang mana itu? Itu ayeuna naon di mana? Ka orang mana itu? Suka maju. Ka suka maju. Berarti teu suka mundur di dieu mah? Oh suka maju kabeh. Bagus. Coba ibu-ibu jeung bapak-bapak orang suka maju sim kuring bade naros wios. Kira-kira dongkap kana ieu patempatan nah bade seja tolabul ilmi atanapi tolabul kejo. Hah? Ulah ditu mah gagalakakan seuri. Tadi nama rek tolab ilmu cenangan angger ari keresek mah dibekal bae. Ayeuna makal keresek Bu di dieu. Di ditu imah jauh Bu di ditu. Sim kuring nanya keur naon cetek keresek belang Bu dibabawa ti imah. Lumayan neng aya jeruk 3 asupkeun. Aya papais genep jejelkeun. Cek abdi teh heug bae euceun nu aya wadahan. Ngan kade balik ka imah bongkar eta babawa. Bisi pohonya hanas digantungkeun dina paku menang saminggu aya papais buruk di dinya. Tapi insyaallah sim kuring mah husnudon ka orang dia mah bahwasana datang kana ieu tempat teh ikhlas manah bade nyiar
mangkat angkat di bumi maksudna taya kajabi rek milari pangarati ngabandungan ceramah ti hiji istri anu galis kawanti-wanti galis teh ada awewe nyamanya luar biasa naon padilahna tolabul ilmi teh cenah urang tingali dina kitab Lubabal Hadis saurna kumaha man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi awalam ya'mal bih kana afdala min ayyusalliya al-faraqaatin tatawuan. Maka sing sahajal macena anu ngaji anu naon cenah anu ngaji lain anu tibranya anu ngaji sakumaha ngajina baban satu bab saja hadir hungkul ngaragapkeun hungkul dina ieu patempatan rek diamalkeun erek henteu ecet cicing hungkul maka afdala eta leuwih utama tinimbang salat 1000 rakaat. Ibu aya di dina pernah salat 1000 rakaat? Boro-boro Pak, lamun aya mah eta hulu tinggalin di handap. Saking ku berat betul. Nah, tapi ayeuna ibu hadir hungkul ngaregepeun hungkul dina ieu patempatan, alusan keneh ayeuna tibatan salat 1000 rakaat. Timbul pertanyaan atuh ti Ibu Titin, aya Bu Titin di dieu? Ibu Lilis aya, Ibu Eis, Bu Nur, Bu Imas, Bu Ai, Bu Ida, Bu Eti, aya Bu Eti di eta ngaran Eti aya di mana-mana. Kamari di Bogor aya Eti. Bapak Asep aya, Pak Dadang, Mang Aceng, Pak Jajang, Mang Ikin, aya Mang Ikin. Ih Gusti eta aya di mana-mana, sugan teu eueuh kitu di dieu mah di Majalengka mah. Timbul pertanyaan ti Bapak Ikin. Anu mana sih Bapak Ikin teh? Ade pangkat. Puntennya sanes Bapak Ikin ieu Bapak Ikin Jakarta. Saur Bapak Ikin teh kumaha? Nah, cenah urang teh abdolan keneh tolab ilmu tinimbang salat 1000 rakaat. Mangkaning dina salat mah urang teh aya wuduna, aya rukuna, aya sujudna. Tapi nah geningan urang teh abdolan keneh tolab ilmu. Leres? Dijawab ku Bapak Asep, apalah arti urang ayeuna salat 1000 rakaat lamun misalkeun teu dibarengan sareng ilmu. Nah, salat maghrib henteu cukup ku 3 rakaatna, salat subuh henteu cukup ku 2 rakaatna, salat lohor teu cukup ku 4 rakaatna, tapi salat teh kudu apal kana ilmu anu berhubungan kana baik mufsidatus sholahna, baik sunanus sholahna, baik mubtilatus sholahna. Pokokna mah berhubungan kana ilmu salat urang kudu supaya tidak sia-sia. Ayeuna ece puasa teu apal kana ilmuna. Maka kur haus jeung dahaga hungkul betul. Ayeuna si ece indit hajian, indit umrohan teu apal kana ilmuna, maka kur kaolok-olok duit jeung waktu semata. Matakan beramal tanpa ilmu maradudatun latukbalu moal ditampi ku Gusti. Na'udzu sor dina kitab Zubad saurna kumaha fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu maradudatun latukbalu sing sahaja ma siap nyebut ma Bapak siap nyebut ma. Ih Bapak mangan moloho ke kahrepos nu bogo araya. Keluarkan nyebut emak siap supaya sarap tuduhna parargat siap. So. Sing sahaja belah di hungkul belah di aya sok anu teu nyebut emak balikna nincak tai nya sok. kudu adilnya sih kudu gogorowokan di ibu-ibu maknya henteu sok. Sing sahaja ih make seni atuh make seni eunekeun abong kena lalaki gede tanagana emak kos doma gitu mah tadi dihanap aya doma geuningan emak cenah kitu eta kos eta sing syahdu make seni sia sok nya sing indah we tenang abong kena lalaki gede tanaga emak kos doma eta masuk sing sahaja begitu. Paksakeun ya paksakeun. Ibadah teu jeung ilmuna maka ibadahna meniraeng kos domanya moal ditarima ku Gusti bener turuk tuk
Araya akang atuh bebaskeun seurina bilih tong dikakempit tina tikoro bisa jadi setruknya. Beramal tanpa ilmu teh mardudatun latuk balu moal ditampi ku Gusti. Ngatakan alhamdulillah ibu ayeuna dongkap kana ieu patempatan sanes kana ieu tempat sih ayeuna ece misalkan indit kana minggonan kana bulanan niat bade niat tolab ilmu maka yakin bu dosa urang sadena teh dihampura ku Gusti. Bargi dina kitab Tanbihul Ghafilin saurna kumaha di mana-mana aya riungan di mana-mana aya pangajian siga urang ayeuna kieu Allah Subhanahu wa taala ngutus ka malaikatna pikeun datang kana ieu erek naon eta malaikat datang kana ieu tempat teh. Rek naon nya euy? Rek ngopi gitu. Eta malaikat diutus ku Gusti Allah pikeun nyabutan dosa-dosa anu aya dina awak ur. Aya Mang Andri di dieu. Mang Ilham aya. Belah mana Mang Ilham? Eta Bapak Ilham eta. Bapak Ilham karaos teh nuju dicabutan dosa. Nuju didudutan eta teh Bapak Ilham teh. Teu karaos, da mun karaos mah geus pingsan urang teh bo leles. Terus kamanakeun eta si dosa teh? Ka mana nya euy? Ka hilir cenah. Eta bu malaikat nyabutan dosa orang suka maju di badolan, di gembol, di karungan, dibawa ka ditu ka gunung. Ka mana cenah? Gunung naon berarti di dieu? Hah? Ciremai, dibawa ke gunung Ciremai. Ari cek Ciremai teh cenah kumaha? Naon cenah eta teh euy? Geus ti mana maneh malaikat? Kaula teh cenah geus ti ditu, geus ti suka maju. Geus nyabutan dosa ibu-ibu jeung bapak-bapak orang ditu. Reka manakeun, reka manehkeun. Ih ditinggal di teh meni loba kieu embung cenah loba teuing. Da di dieu geus loba ieu dosa mah. Ka manakeun atuh ari ulah ku maneh mah tuh. Bawa we sugan ka ditu dah ka laut. Ka mana cenah bu? Laut naon berarti di dia atuh ka Sukabumi atuh entong untuk kapal Labuan kemana atunya lamun rek wahangan kan apal wahangan di dia leutik teuing malidkeun anaga moal kuat cikeun teh ka laut teh nya urang ka laut eta bu malaikat ditolak ku gunung Ciremai lumpat ka laut arek naon rek mani komo rek ngojai malah rek nyelam cenah. Eta malaikat teh naon? Erek micen dosa ka laut. Ari cak laut teh cenah kumaha? Aduh, geus ti mana maneh malaikat meuni ripuh, meuni naon cenah Pak? Meuni ripuh. Sok atuh cenah calik heula. Calik ge eta malaikat teh. Sok atuh bilih bari eueut heula. Atuh mangga cenah abdi teh da nyerocos teh tadi asarada garing, boleh eueut, boleh. Dicana geuningan ku malaikat teh. Bismillahirrahmanirrahim. Geuningan kieu cenah imaraosna teh. Ari cek malaikat teh kumaha bu? Kukira kopi ternyata cai, boromah sudah bersenang hati, tapi kiranya moal meremah urang inum we heulanu aya. Betul? Cik atuh tepuk tangan itu gerada serak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hayang keneh geuningan. Ridho gak kalau aku minum lagi? Alhamdulillah siga buruy cenah. Orang cirian geus mana nyebut buruy teh teh. Ya Allah bu, karek di mana bieu teh? Di lautnya. Cik cenah ningali cenah canakan kamu teh apa dibuka geuningan ku malaikat kumaha ku laut teh geuningan wah reuwaseun ternyata loba pisan dosa orang suka maju teh tapi tina lobana dosa orang suka maju teh geuningan lobaan kene dosa pamajikan kanu jadi salaki cia halah cek si bapak langsung culak-culuk aya teu papanjikan aing di dieu euy. Ibu sim kuring bari naros lah ya. Ibu boga dosa ka salaki. Loba apa saeutik? Rek dibawa maot moal. Meuni parede orang dieu. Sakali deui. Ibu boga dosa ka salaki. Loba apa saeutik? Rek dibawa maot moal. Ih, sakali deui. Ibu boga dosa ieu ka salaki teh. Loba apa saeutik? Tapi di dieu mah alap sugan Sundana.
sim kuring uih ti ditu ti Brebes kalasar atau tengartieun saali teh sautik jadi kabawakan ada di dia kumaha Sundana saalitnya saeutik saalit rek dibawa maot mah dosa teh oh berarti di dia mah Bu ibu-ibu nate sok mentah hampura teh ka bapak teh unggal poe hah darah ya iraha atuh mentah hampurana ibu engke we cenah lebaran Idul Fitri berarti yakin orang dia mah maot nate rek bulan Sawal dosana dibayakeunana lebaran betul tapi insyaallah Bu sim kuring mah husnudon lah ka ibu-ibu orang dia mah katingalin teh wajahna ge wajah solihah ya. Wajahna ge wajah surga ya. Cigana itu. Cigana teh tara suntak-sentak ka salakina teh. Tara ibu sok moloto tara ka salaki. Atuna osok maknya peureum ka salaki teh moal kaciri. Ibu sok nyentak ka salaki. Naha eta teh. Ari bapak-bapak sok disentak. Paingan atuh baregang. Bapak araya ibu naha make disentak salaki teh teu boga duit naha atuh baheula ibu daek jeung si bapak katipu hanya akal ning baheula keur bobogohan ngomong ka si bapak ayah gak papalah bunda mah balangsak juga yang penting cin cek nini pret laras gitu emangna cenah kumahanya dahar teh bisa ku cinta betul Bu Datu aneh Pak, survei membuktikan bahwasana perilaku seorang istri kepada suami zaman kiwari teh kumaha saldo. Kumaha sal? Salaki keur loba duit jeung salaki eueuh duit beda henteu. Gusti tong boroning perilaku lah, ningali beungeut salaki ge beda. Keur loba duit jeung eueuh duit, betul Bu? Salaki keur loba duit kumaha kacirina? Kasep teu cerah. Gusti meni seger itu teh salaki saha? Ari baik salaki batur nu seger mah. Ditutup ku aja. Kamu kok begitu? Bebaskeun sakitu sok karaokean oge unggal peutingnya. Memandangmu tak bosan-bosan. Ari salakina eueuh duit kumaha Bu? Salakina keur eueuh duit mah keur ngaringkuk teu salah teu naon ditoker kos ka ucing. Hudang sete bapakna tingali wayah kita salaki batur mah geus usaha ngan dirinya mah ngalumu ke kos seusehaneun piraku kudu diduruk mah anu ngaduruk salaki di dieu mesti meni harianeunnya tapi insyaallah nu tadi teh sim kuring mah husnudon lah ibu kenapa orang yang menikah teh Desi teh apa teh Dewi kenapa orang yang menikah diibaratkan hayang pahala karingala karena hal yang paling sepele pun apabila kita tahu akan ilmunya akan menjadi nilai ibadah dan sesuatu kalau sudah menjadi nilai ibadah akan menghasilkan pahala betul ibu ngabungahkeun hate salaki hate saha cenah salaki saha nah salaki eueuh atuh piraku salaki baturnya dibungahkeun menang pahala naon pahalana pikeun istri anu ngabungahkeun hate salaki pahalana 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatet dipasihkeun ka urang luar biasa teu ibu aya di nu umurna 40 tahun aya eta teh full ibadah atawa henteu tapi ayeuna ibu ngabungahkeun hate si bapak hate saha cenah hate si bapak anu ciga nog asin teh geuningan nu meunang meuleuh dibungahkeun mah luar biasa Bu pahalana 40 tahun ibadah sok sanajan ibadah sun karena apa Bu urang mah tong boroning ibadah nu sunnah ibadah nu wajib oge masih kene sok di waktuan naon ari di waktu-waktu teh diengke subuh ruasnya sugan teu moal nyanyinya can disiapkeun cenah sorana sok atuh siapkeun heula ngadehem heula subuh duhur karepotan asar di perjalanan maghrib kecapean isya atau ira salat nanya ibu ari nu paling hoream teh salat naon sih salat naon Kang nu paling hoream Akang isya jeung naon teh jeung subuh jeung lohor cenah jeung asar jeung maghrib ka we atuh namanya loba gaya hoream salat naon di subuh ari lohor henteu urang maka tinggal ibu dina ibadah teu pati beki bekas cenah itu beki ngaji api-ap sodakoh pel ari hayang-hayang kasur eueuh girangna ibu hayang ka surga
osok hudang ti peuting salat tahajud tara. Ari nu tara rek naon hudang ti peuting teh riweuh. Rek ngompol, rek kiih, ari geus kiih naon. Atuh nangisang heula, bobo deui cenah mah paingan boka kecoa orang dia mah. Ya Allah, istri yang salihah teu perlu ge tahajud, teu perlu ge duha, ngabungahkeun hate salaki luar biasa pahalana 40 tahun ibadah sun ku malaikat dicatet dipasikeun ka ur. Neng ari ngabungahkeun hate salaki teh kumaha sih carana dileketek kitu? Atuh dileketek mah jadi seuri, betul Bu? Tidak semua orang yang seuri itu bunga. Betul? Tidak semua orang yang tertawa itu bahagia, ada juga orang yang tertawa itu untuk menutupi luka. Karena terkadang air mata teh selalu jatuh tanpa suara, betul? Teu bisa ayeuna urang nyerian jalma nu seuri teh bunga. Ayeuna ge sim kuring ningali ibu-ibu sareuri kabeh rempeg, da balik ka imah malieur deui. Mikiran poe Salasa, Kemis jeung Sabtu. Naon teh? Aya ka dieu, Pak? Aku loba nasabahna di dieu. Tapi da lamun ditanya hiji-hiji da moal ngakunya, tapi aya cirina. Naon cirina? Tinggal we salakina. Lamun salakina begang tah. Aduh puntennya kana baregangnya, aduh nu payun ieu. Waduh. Awak aing begang lain ku loba begadang tapi na mikiran hutang pamajikan minjem kan. Karena anu geus mah geus anu geus lunas ulah minjem deui, siap? Urang teh da lieur teu bisa ayeuna jalma bungah teh dicirian ku seuri, betul? Terus kumaha atuh ngabungahkeun hate salaki teh? Bungahkeun hate salaki nya teh Dewi nya dimanapun Anda berada aya teh Dewi na aya di mana? Di payun. Bisi gitu. Biasana mun sim kuring ngaji dinu kawinan teh sok eueuh pangantenna teh. Sim kuring mah sok gogorowokan cik atuh nemen teu adil cenah ari sim kuring gogorowokan di dieu ari pangantenna euneuk-eunukan dina ranjang. Saku teu adilnya alhamdulillah teh Dewi mah aya nya. Teh Dewi karek di mana sih dia teh? Ngabungahkeun hate salaki teh kumaha carana? Tah bungahkeun hate salaki ku dua perkara. Hiji ku dua perkara, hiji heula deh bungahkeun hate salaki, hiji ku akhlak. Naon cenah? Ku akhlak. Karena apa teh Dewi? Secantik apapun kita, sebagus apapun badan kita, kalau misalkan kita tidak memiliki akhlak kepada suami, maka nilainya 0. Betul? Kenapa Siti Khadijah istri Rasul selalu diingat oleh Rasulullah? Karena Siti Khadijah itu merupakan istri yang luar biasa, Bu. Keur magelis, beunghar, berakhlak. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam ia kesusahan, selalu jadi hiburan. Betul? Istri yang salehah mah keur susah ge jadi hiburan, betul? Salakina eueuh duit dihibur we. Urah ieu mah salakina jadi seuneu, awewena jadi bensin. Atuh ngabeledag, betul? Istri yang salihah ku akhlak. Akhlak seorang istri kepada suami menurut versi istri Rasul kumaha? Istri Kanjeng Rasul mah teh Dewi di mana-mana dipanggil ku Kanjeng Rasul teh sok rengkuh. Kumaha cenah Bu? Rengkuh. Kumaha rengkuh teh sih ya? Ya Humairah, labbaika ya Rasulullah. Lain nyeri beuteung nya bak teh. Tapi naon teh? Rengkuh. Istri Kanjeng Rasul mah di mana-mana ngalangkung payuneun Kanjeng Rasul teh sok moyongkod, sok naon cenah? Naon ari moyongkod teh? Dongko, cik ari orang suka maju sok dodongkoan terhareupeun salaki. Salakina keur nongton TV bari ngagoler hareupeun imah Gusti ditincak beheungna. Cik atuh awas ulah ngahalangan cenah wajar teh. Neng hese ibu mah lamun misalkan tiba-tiba dodongkoan hareupeun salaki pepoyongkodan hareupeun salaki mana teuing salaki teh anehun. Teu pamajikan aing kunaon cenah. Itu pamajikan aing atawa tutut. Gustina Agung hese nya. Naon deui atunya? Akhlak seorang istri teh Dewinya kepada suami yang sering diabaikan. Naon? Urang teh sok poho, urang teh sok wani teuing hitut hareupeun salaki. Ibu sok hitut hareupeun salaki. Ari bapak sok hitut hareupeun pamajikan. Gusti komor rumah tangga 10 tahun kaluhur Gusti eta ngomong lain ku biwir deui. Kunaon atuh?
kadeknya Teh Dewi Kang Dani nya beung anyaran keneh nikah ibu-ibu pas anyaran kawin wani itu tarupeun salaki nah ayeuna bisa wani teuing dicontohan ku si bapak tah ulah kitu Kang Dani mah nya ieu korban hungkul ya korban kalepasan anu diantep kade Kang Dani mah harus menjadi pemimpin yang hebat ulah sieun ku pamajikan hitut tegur naon cenah tegur pan bapak-bapak mah tara negur kumaha negurna teh simkuring mah teu bisa kieu ayeuna misalkan pamajikan teh hitut hareupeun salaki jelegur tarik langsung bolong kasur oge apa itu teh bunda ayeuna nyebut bunda di dieu ayah papi mami abi umi ulah kitu ding bae eta mah bentukannya urang kapasangan malahan disunahkan Teh Dewi nya ayeuna urang kapasangan teh memanggil dengan panggilan yang indah yang so sweet ulah ima ayeuna nyebut aa nyebut ayang anyaran kawin mah ari engke geus kolot nyebut bapakna inungna entong angerkeun we kitu nya apa itu teh bunda bae nyebut bunda kana sukuna jebrag oge bae da kanya urang betul apa itu teh bunda ini teh kentut ayah bunda jangan seperti itu teh akhlak apakah bunda tidak tahu di dalam suatu keterangan naon gitu ayah wala yasummu anfuhu minki illa taibarihi wala yasummu sareng ulah ngambe naon anfuhu irungna salaki min kiti anjeun awewe illa taibarihi kecuali ambe anu seung ambe anu had bunda sebenarnya bau kelek bunda itu jangan sampai tercium oleh ayah bau sungut bunda itu jangan sampai tercium oleh ayah apalagi ini kentut bunda ditodongin ke beungeut ayah tidak boleh eta teh akhlak ibu mun dikitukeun ku salaki era mah era atuh leres kitu ibu eureun mah mun henteu teh eueuh ka era eta mah mun dikitu mah cirgana moal Teh Dewi anu macan wani papelempetan heula lupat kacai hitut salakina asup ka kamar bararau sirah bararau sungut cenah entong kitu entong sebenarnya mah bau kesang orang tuh ulah ka ama gu salaki teh kudu nama kitu nya bunyi tapi da salakina geus sok karitu nya bunyi sok bararau salaki teh ari salaki ibu bau teu bau dangukeun bapak-bapak teh bau hayang utah leres bu ya salaki batu mah ieu matakan pak mameh sare teh make parfum geura ieu mah der make geliga atuh nyerang kana panon teh peurih leres gitu cing seungit urang teh kitu nya tah ulah urang teh hitu teh neng hese ibu mah ayeuna geus kabiasaan da baheula ku si bapa lainna ditegur anyaran kawin teh kumaha kitu ibu mimiti kawin hitu hareupeun salaki cekuk ada cek si bapa kumaha mun yucu mun ceungit enak kebiasaan betul bu kebiasaan neng malahan mah dieureunkeun teh sok ditanyakeun ena mah inungna nah cenah can hitut poe ena mah euy amaklin ka bapa komo geus nini cenah neng ibu mah cenah geus ruksak lepna ge geus eueuh kuncian tadi hayang-hayang ge bijil sorangan hese atuh kitu banyak melalui akhlak mah akhlak seorang istri kepada suami apalagi bu di mana-mana nyarios payunan pameget teh tara ngaluwihan pameget jadi tidak pernah meninggikan suaria cenah sok ieu ada teu acan ngopi teh sok kitu tidak pernah meninggikan suara di depan suami tara hahauk popolotot kanu jadi salaki tapi bu urang oge sebagai wanitanya moal popolotot moal hahauk lamun salakina henteu bonge mah betul ieu mah ditataunan bapana atuh cenah pangmiceunkeun sampah henteu keneh geus saminggu ngagorowok bapak menelas gitu tapi kadenya bapak-bapak mah tong suntak-suntak kanu jadi pamajikan mah sok sanajan suntak-suntak kanu jadi salaki ge henteu tina hate nya bunya tapi kurdina biwir hungkul betul tapi lamun bapak-bapak geus nyentak kanu jadi pamajikan nyeri betul bu nyeri karena wanita itu makhluk halus lembut atau maksudnya halus diciptakan dari tulang rusuk yang bengkok tulang teh pikeun ngalempengkeun teh penuh dengan kelembutan betul bu ayeuna pamajikan disentak ku si bapak dan nyeri kana hate wanita itunya Kang Dani wanita itu jangankan dicabok jangankan dicolok nanti jangankan dicabok jangankan ditajong jangankan diapa-apakan disentak oge nyeri hate nyeri kana hate teh
Contoh ibu datang paket cek si bapak, paket wae nyeri tebu. Cek si bapak kumaha cek si ibu. Tajam-tajam kata-katamu, seram-seram perbuatanmu. Langsung ngepunung tadinya teh. Sakit hati, betul Bu? Akhlak eta. Neng hese cenah euy tina akhlak mah euy, atuh hiji deui Bu urang cobaan. Bungahkeun hate salah kita lewat dangdanan. Ibu sok dangdan tara. Osok cenanya mun reka kondangannya. Osok cenah lamun reka antar budak sakola, osok lamun reka ada jaban. Bu di Sukabumi ibu-ibu nanti ongko marke baju nanti araralus ada di luar mah. Nah, ada di jero marake naon. Udah dia sok make daster. Ibu di ditu mah daster naga saroe. Sarua adanya. Atuh berarti orang ditu kan nyontot di dia. Cak abdi teh kumaha ibu cenah make resep-resep teuing make daster anu soeh teuing neng beuki rangsak teh beuki ngeunaheun tiis. Buuk diriaban kos kasetrum, hebos bau jeng, leungeun bau-bau, salakina asup ka kamar tika balik deui. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Pamajikan aing atawa juri. Dangukeun orang suka maju ya. Batur mati peuting seungit teh make hand body, imader make autan. Atuh diletak ku salakina paeh karacunan. Leres gitu. Dangdan hareupeun salah kita. Karena apa Teh Dewi? Ada suatu kenyataan yang menyakitkan untuk perempuan. Apa? Tidak ada satupun laki-laki yang menerima kita apa adanya, itu tidak ada. Aku menerimamu apa adanya. Waduh, kata Teh. Aku menyukai wanita yang natural. Wadul eta teh. Betul? Maka jeung wadul neng salaki euceuk mah masih bertahan jeung euceuk wadul eta teh maksakeun. Ibu teh percaya ka abdi? Coba urang survei ka bapak-bapak raya. Ibu-ibu repeh heula siap. Ibu-ibu sing kompak sing tarik siap. Bapak-bapaknya coba. Eta naon sih? Ya Allah, iya hatur nuhun akangnya ya Allah sing ditampi iman Islamna. Atuh da kudu ti ayeuna ngadoa mah. Da abdi mah teu nyuhungkeun padahal mah da irah abdi nyuhunkeun ibu dah henteu abdi mah. Sugan abdi nyiniran dah henteu nya. Karek di mana bieu teh orang teh? Lain. Di mananya euy? Bapak-bapak. Daukeun teh Dewi nyata sadayana ibu-ibu dangukeun nya kenyataan. Coba bapak-bapak resep teh ningali pamajikan anu geulis. Dangukeun Bu teh. Resep teh ningali pamajikan anu glowing. Dah dangukeun. Resep teh ngambe pamajikan anu seungit. Cik di marodalan teh. Gusti. Ari kitu mah gudir atuh. Mun loba gayanya, matakan ari kitu mah ulah loba gaya, Pak. Tarimakeun pamajikan siga bangbung masa eutik. Neng pamajikan Bapak masih kesimeut, tarimakeun. Da cantik itu perlu modal. Ibu ayeuna erek treatment ka salon, erek treatment ka klinik perlu yang namanya teu bisa pakai BPJS, teu bisa. Sugan ibu enak yang cantik datang ke RT, Pak RT abdi yang cantik tah KTP jeung kakak bisa henteu? Henteu. Komo dina rumah tangga perlu yang namanya dukungan antara suami dan istri. Percuma ya ibu loba duit oge ari salakina teu ngadukung mah. Teu saeutik ayeuna loba salakina nu bala leunghar tapi koret ka pamajikan. Betul? Oh, mata kan perlu yang namanya dukungan. Astagfirullah teu beungeut duit kabeh belah dinya mah euy. Cantik. Tapi maksudnya rapi. Dan sebenarnya mah laki-laki itu suka yang wanita yang natural teresep. Natural na lalaki mah lain ari urang mah kan bedanya. Pandangan wanita jeung laki-laki itu beda. Ari lalaki mah natural na teh sok sanajan henteu medok teuing ku make up tapi ditinggalin teh betah gitu. Siga abdi lah enak kieu eta. Ari urang mah pan nya awewe nya natural teh nu disebut natural teh teu dangdan sama sekali. Buuk diriaban kos kasetrum hebos bau jengkol leungeun bau bawang segala rupa. Lain nu kitu, betul? Kamari simkuring ngabahas dangdan di daerah Cirebon. Sore simkuring ibu dangdan hareupeun salaki. Siap neng, ayo WA. Neng kemarin ibu dangdan cenah dangdan depan suami niatnya membahagiakan suami tapi kenapa ya suami saya malah takut. Ih cetat ibu dangdan kos kumaha? Cik fotokeun dikirimkeun teh reuas abdi ge. Ibu punten sebelumnya ibu usianya berapa? 173 neng. Paingan Bu buuk diriabkeun make bunga make bondu. Cek abdi teh ibu ieu alus teh baheula meueun buuk diriabkeun baheula. Ayeuna mah geus pinuh ku
anu huisan di dia. Ada cek abdi teu ece baheula meureunhan alus teh make baju mereca teh baheul. Da ayeuna mah geus siga nangka di karungan. Apa nangka di karungan? Sing berhil. Kari nyabot ke bedoblug murag ka handap. Leres gitu ditinggali teh awakna teh hideung. Ari make bajuna teh beureum. Ih persis kos tangkil. Ibu apa tangkil? Tangkil di bajuna beureum koneng hejo dibukakeun hideung betul. Ya maksudnya rapi harapan salaki. Siap Bu? Membahagiakan suami. Siti Khadijah pun gitu, keur mah beunghar, geulis, resep dan urang mah kerumeuk, akhlak goreng, Gusti Nu Agung naon pulunganeunana. Betul gitu? Kita usahakan menjadi wanita yang solihah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Tapi lain amin kita amal, orang tidak kudu beramal. Betul? Bungahkeun hate salaki naon cara pahalana tadi? Leungit. Teu euteup nu tadi teh neng euy. Berarti Allah laga bagayanya. Hoream can abdi mah tabligh akbar teh sok saeutik elmuna. Ternyata ieu hiji ge poho deui. Betul Bu? Ngabungahkeun hate salaki teh 40 tahun ibadah sun. Ku malaikat dicatat dibasikeun ka urang. Aya deui dibukakeun di teh ku laut teh geuningan, aya dosa salaki ka pamajikan. Naon cenah dosana orang dieu? Ning jempling eueuh sugan eueuh bapak-bapak mah eueuh dosaannya. Hah? Oh, us dicabutannya. Ari di dieu sok ngaruseup tara. Entong langsung ka neraka nu nguseup mah. Maknya ari pamajikan diantep ari lauk diuseup betul Bu? Neng cenah salaki ibnu malamun misalkan di Jawa aya Sunan Kalijaga salaki ece mah Sunan Jaga Kali cenah gitu. Saking kuresep-useup gitu. Kade kal bawa palidnya kanu ngaruseupnya. Pokona mah ditingali ku laut teh geuningan loba pisan dosa urang suka maju teh. Tapi tina lobana dosa na teh cenah geuningan kumaha loba teuing cenah moal kuat simkuring mah. Kudu ka manakeun atuh cenah laut deh bikeun deui dah ka ditu kasuka maju. Eta dosa teh tidak dibawa di ka mana? Kasuka maju. Tapi geunang barangan di dinya eta malaikat dijagat ku Gusti. Jak Gusti Allah geus di mana maneh malaikat meuni ripuh. Geus di mana maneh malaikat meuni ngesang meuni babaseuhan. Gusti simkuring teh geus ti gunung geus ti laut ditolak dua-duana ayeuna lumpat deui kasuka maju arek naon? Arek ngabagikeun deui dosa nu meunang nyabutan ta. Mangkading Bapak Ilham teh tadi teh geus bersih, geus merang adudutan. Jeung Mang Asep teh ayeuna kari-kari rek dibere deui dosa. Tapi ceuk Gusti Allah teh ulah malaikat. Nah, kusabab pikeun jalma anu keur tolab ilmu ku kaula geus dihampura sakabeh dosana. Alhamdulillah. Ari cek malaikat teh Gusti, ari ulah dibagikeun di mah kudu ka manakeun nya? Da simkuring ge cangkeul, dicecekelan wae mah. Oh kitu, cek Gusti Allah kumaha? Wahai malaikat, lamun misalkeun ieu dosa orang suka maju geus dicekelan ku anjeun, nangtung anjeun di ujung-ujung jalan, nangtung anjeun di ujung-ujung gang, nangtung anjeun di lawang panto. Lamun weh aya jalema anu balik ti heula samemeh doa, tah bikeun dosana ka dinya. Bade balik ti heula? Naha? Kabayang itu bikokomnya balik ti heula rek ka mana kom euy getunuh cenah balik tah atuh mere dosa jeger kira-kira rugi henteu rugi. Naha kusabab urang mah dosa mah teu kudu dibere betul. Urang mah rumasa jalema anu loba dos keur ngaji ge sok loba hulang hul mikiran hut komo nu geunut sok beuki hit ayeuna ge keur ngaji sok beuki hilap keur ngaji mah jeung beuki hitut. Yang mudah-mudahan ini orang sadayana kumpul ngariung dina ieu tempatan, mudah-mudahan sing jantan kiparat dosa urang. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ibu lanjut Bu. Ngajina hayang lillah yang sakedeung. Sajam kuat? 2 jam? 3 jam? Ih si kuring mah mung lila-lila teuing masuk tar diaramalkeun. Urang masuk kakeunaan ku panyakit barho. Naon cenah? Naon ari barho teh? Bubar po ayeuna leuwih parah cingho. Naon ari cingho teh? Cicing keneh oge enggeus, ayeuna leuwih parah tumhiho. Naon ari tumhiho teh? Lagu India lain Bu, eta teh singkatan abdi mah tuman hilap jeung matikanlah ulah lila-lila teuingnya. Yang penting singkat padat melekat ulah poho balikna urang mawa
ilmu anuman saya nyebut berkat we tarik kaciri anu nyebut berkat eta mah ahli barang dah matak ngajina ulah lil nu penting dah daek initna jeung dahar-dahar Pak simkuring datang kana ieu tempat teu ngarep-ngarep kana berkat henteu kana amplop gitu di najis aing amplop hayang nage doa teu kudu kitu dah panitia mah naon ngaranna teh sahibul hajat mah geus ngarti matakan aina sahibul hajat ngondang simkuring teh eta teh cing cirining jalema anu eling betul tapi ningali eling jeung henteu teh ditingali tina mere gede jeung leutikna lamun misalkan merena gede eta teh berarti sahibul hajat teh eling tapi lamun misalkan merena leutik berarti henteu gede jeung henteu eling sanes abdi nu nyarios eta mah nya teu kudu gede kitu geus dirapat di kamari ngan bejana rek dibuka deui cenah rek ditambahan amin ya Allah ya Robbal ibu ieu ngajina hayang panjang hayang pondok ari ibu resep kanu panjang resep kanu pondok meni gayanya maksudnya ngaji makanya pondok nu penting jadi ilmu ngajadikeun amal dina kahirupan sapo dan menurut abdi mampu ngaji mah kana pondok nu penting balikna urang mawa amal anu hade teu buat amplop dia ibu abdi teh teh ngalina teh beungeut koropak geus berkat geus duit geus amplop ibu araya Bu sebelum dilanjut ibu terang teu abdi saha oh ti tadi teh teu nyaho tak itu abdi teh Awit Fitriani neng abdi sok ningali cenah dina YouTube dina TikTok dina Instagram dina Facebook cik bos simkuring rek nanya abdi gerisana Facebook apa aslina na Facebook bener sih asli simkuring tadi ngaliwat ka dieu anu harewasan ih aslina mah ciga bayi awaknya cenah teh emang bapak kasep kitu sakitu ciga baul ucing juga cek abdi teh gitu Bu abdi teh saha Awit Fitriani ingat-ingat tina otaknya Awit Fitri saha nu ngajina kamari teuing da baju coklat ulah kitu Awit Fitriani di mana di Sukabumi di mana jauh cenah kitu kudu make helm mun kana motor mah nya di Sukaraja ingat lamun bapak ulin ka daerah Sukabumi ka daerah Sukaraja engke teh bakal aya bangunan panggedena tah eta teh rumah sakit Hermina tah cek saya pan keur nyaritakeun jalan ka imah abi ayeuna ti Goapara aya namina Goapara Bu taroskeun we di mana Bumi Awit Fitriani engke teh teh bakal dianterkeun ka hiji imah anu 3 tingkat mobilna ge 8 halamanna ge luas tah imah abdi teh tukangan imah nu tadi arti mana bawanya tapi ieu simkuring tebih-tebih ti Sukabumi teh hiji berendongkapan ieu patempatan teh hiji sejak ijabah undangan anu kadua sejak ngiring bingah anu katiluna sejak silaturah padilahna silaturahmi man sarahu ayub satolahu fi rizki aw yunsa'alahu fi atharihi falyasil rahimahu maka sing sajal manusok silaturahmi nu pertama ku Allah bakal diseueurkeun milik rezekina oge kaduana bakal dipanjangkeun yuswana matakan urang teh kudu daek silaturahmi supaya panjang umur loba dulur doa cenah ieu jeung duit segala ieu beungeut duit kabeh ieu ya Bu araya Bu soca masih kena cenghar masih encan riaban hideung ngagablek acan ibu bade widi heula nya simkuring pidoana ti sadayana mudah-mudahan simkuring sing disalametkeun margi dina detik ayeuna simkuring teh bade eueut heula kopi teu aya naonan ieu rada gegebegan kieu geuning dicabakna teh nya ieu teh kopi naon ieu teh oh ieu teh sugan teh tarabika krimi latte henteu make gula make es sugan teh sanes imanya atuh nu aya we cenah loba gaya atuh bongan saha ngonang abi nya sok urang barade teh barade mangga bismillahirrahmanirrahim mal aya ahan nya si akang itu geus getek dina teh nyebut cenah lain asa ya Allah titinggalian teh asa cengharnya adi tadi mah Bu asa ririaban atuh saking ku teh cekas paningali ningali ibu-ibu jeung bapak-bapak asa teu wawuh kabeh ieu mah ye amanyaan kitu nya Hek ditongton ku kabehan Gusti sebenarnya mah era beuh simkuring ge ditingalikeun teh nya ieu panon loba nu ningali teh rupa-rupa nu hadirnya luar biasa simkuring ditongton nginum oge nya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah hayang keneh cenah haus apa hayang kewe
bisa dicokot ku amang sound system. Lanjut Bu. Karek di mana bete urang teh? Kopi. Gitu. Urang doakeun heula atuh pangantennya. Oh, tadi teh panganten teh diantep wae ku simkuring teh. Bu, ieu teh Dewi sareng Kang Dani ari akad nikahna atas iraha. Atuh paingan aya di dieu nya. Biasa mah tara. Da tadi cenah akad teh pagi ada masak areueuh. Luar biasa ningali panganten baru teh sok rada nostalgia. Simkuring ge kieu ge pernah merasakan yang namanya menikah. Karena teu nanya oge. Betul, Bu? Bunga ningali di kawin mah. Gegentetan dadeukeutan luar biasa, betul, Bu? Matakan dina laguna oge duhai senangnya penganten baru, lain duhai bingungnya penganten baru. Tapi duhai senangnya pengantin. Duhai senangnya pengantin baru. La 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 la. Siap nyebut gitu? Coknya supaya teu taranduh. Ternyata ceramah aya nyanyian teh lain loba gaya. Ternyata bisa ngahudangkeun jalma anu sar. Duhai senangnya pengantin baru. Gusti meni karitunya. Sing semangat atuh Bang. Duduk bersanding bersenda gurau. Lelelele. Bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Surteh Dewi kumaha. Malam pertama ku malu-malu. Siap nyebut. Siap. Ngoknya meh aya gawe gitu nya ngan garing we seuri jeung seuri ibu mangeunah dihandap di dinya. Malam pertama ku malu-malu. Gitu. Nu teu nyebut balik nencak tai sok. Malam kedua ku masih ragu. Malam ketiga ku matikan. Rek naon teh Dewi. Malam keempat rambutku basah seluruh. Betul? Teh Dewi atas gol. Nah, ibu orang doakan mudah-mudahan ieu panganten mudah-mudahan sing dijantankeun panganten anu super. Amin. Nah, neng super teh sakali asup langsung namper. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Bu, orang sadayana kumpul ngadiung dina ieu patempatan teh sejang ngiring bingah teh Dewi. Anu hadir dina ieu patempatan teh ngiring bingah, ngiring syukur karena ieu pernikahan. Karena menikah itu merupakan harga mati yang tidak bisa ditawar deui. Matakan dina pernikahan mah perlu yang namanya urang teh naonnya? Mengusahakan kebahagiaan. Kudu dina pernikahan mah urang teh bahagi walaupun di dalam prosesnya, di dalam perjalanannya urang teh sok manggih problem. Namun ari problem teh? Masalah. Namun ari masalah teh? Masalah teh masalah. Masalah teh kesenjangan antara keinginan dan kenyataan. Urang hayangna kieu ku Allah diberena kitu. Urang hayang kitu ku Allah diberena kieu. Betul? Heeh. Dangaran lagi eta mah kehidupan, betul Bu? Lain laut lamun misalkan eueuh ombakan, lain gunung lamun misalkan eueuh tanjakan, lain kahirupan lamun misalkan eueuh coba. Betul Bu? Tugas urang ayeuna ngan kur bisa sumarem naon sumaremah sumerah. Ayo wae nya. Sumerah diri karena takdir anu tos dipasikeun ku Allah. Da Gusti Allah mah anu pangsae-saena masihan takdir ka urang, betul? Sok sanajan dina jalana penuh dengan kerumitan, penuh dengan kesakitan, penuh dengan kehinaan dan menyakitkan, betul? Mawa diri dina nyorang kahirupan, nah pinuh ku gogoda. Karena naon teh? Betul. Karena hate nyeri, asa bingung pipikiran. Betul? Perih. Mung tong diteruskeun.
sim kuring trek ngiluan dangdut akademi tadi nate ngan sieun laku kemeureunnan ceramah teh eureun gitu. Dina kahirupan teh penuh dengan cocoba, betul Bu? Kadang orang hayang kieu ku Allah dipasihana kitu Teh Dewi, urang hayang kitu ku Allah dipasihana kieu. Luar biasa, eta nu ngaranna takdir. Sok sanajan urang teh ngewa kana takdir buat teuing eta teh alus pikeun urang. Dina potongan ayat Al-Qur'an saurna kumaha? Bismillahirrahmanirrahim. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Buat teuing perkara anu ku urang dipika ngewa teh alus pikeun urang. Buat teuing perkara anu ku urang dipika cinta teh eta goreng pikeun urang. Betul Bu? Komodo ieu dina ibadah nyabunya, ibadah teh naon sih? Sesuatu yang dibenci oleh hawa nafsu tapi bisa mendekatkan diri kita kepada Allah. Salat wae anu hitunganna 10 menit, 15 menit loba cocobana. Apalagi pernikahan anu perhitunganna seumur hidup. Karena tos katerang ku urang sadayana bahwa menikah teh mangrupakeun ibadah. Naon ari ibadah teh nu tadi teh? Menikah teh ibadah sunnah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Saur Kanjeng Rasul, man ahabba sunnati falyatasanna bi sunnati wa min sunnatin nikah. Man sing sahajal ma ahabba anu mika cinta, mah ahabba anu mika resep kana sunnah kaula, falyatasanna maka kudu nyokel kana sunnah kaula wa min sunnatin nikah. Wa min didinya teh bimakna li tabaid hartosna sawarehna. Jadi tina sawarehna sunnah Kanjeng Rasul anu sakitu seueurna teh nyaeta salah satunya teh nyaeta nikah gitu. Jadi ayeuna sahibul hajat parantos nikahkeun murang kalihna. Ayeuna orang yang menikah berarti dina ngalaksanakeun ge urang teh bentuk cinta urang ka Kanjeng Rasul. Ayeuna sahibul hajat nikahkeun murang kalihna Teh Dewi murang kalihna. Kang Dani murang kalihna ena dinikahkeun eta teh bentuk cinta oge kanu jadi murang kali. Betul Bu? Karena lamun misalkan Bu, dua insan yang telah dewasa dua-duanya memiliki syahwat dua-duana, bisa ngabedakeun dua-duana, namun misalkan tidak ada ikatan pernikahan sok sieuna terjerumus kepada hal-hal yang tidak diingin. Karena pergaulan zaman sekarang anak muda sangat dikhawatirkan, betul? Encan ge kawin geus wani dedeketan, senggol-senggolan ciciwitan jeung rarangkulan, betul? Geus dirangkul ku kabogoh balik tina ieu patempatan, geus meunang ngarangkul teh balik ka imah eta si awewe kabayang-bayang. Cek si awewe na kumaha? Rangkulan salira masih karaos pageuna hese lesotna. Betul? Da kangen balik deui isukan deui panggih deui jeung salakina jeung kabogohna teu kuat akhirna senggol-senggolan. Araya keneh makhluk teh geuningannya senggol-senggolan. Kawin karek 5 bulan geus ngais orok huntuan leres gitu. Nah odo mentakan luar biasa, datanglah paedah nikah. Fawaidun nikah, ari paedah nikah teh naon? Hiji cenanya Godul basor eta matak ngaraksa karena paningali. Orang yang menikah mah diraksa paningali. Nah, karena naon? Aya pamajikan matakan Kang Dani tekadkan di dalam hati, istri saya yang paling cantik, istri saya yang paling luar biasa, istri saya yang segala-galanya. Supaya naon? Ya Allah butakeun we lah ningali pamajikan batur mah anu geulis ge da pamajikan batur, betul? Kadosa-dosa. Godul basor ngaraksa karena paninga. Kusabab ari panon teh eta teh mangrupakeun naonnya? Pangkalna dosa, biangna maksiat teh mimitina eta tina panon. Urang hayang imah gedong eta ge gara-gara pa. Urang hayang ganti mobil eta ge gara-gara pa. Urang hayang meuli geulang eta ge gara-gara pa. Si bapa tunggal tingali dina TikTok ningali nu bubuligir eta ge mimitina tina pa. Berarti panon teh bisa naonnya ngabangkitkeun syahwat seseorang, bisa naonnya narik kana syahwat, narik kana pamaksiatan teh mimitina tina pa. Batakan aya laguna. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke laut, dari mana datangnya zina dari mata turun ke kanzut, cenah kitu. Teu nyangkanya nyebut kitu. Nah naon ge tina mata. Matakan
adana pernikahan teh luar biasa bisa ngaraksa kana panon. Nu kadua nyaeta naon? Tahsinu farjin, mata ngaraksa kana zina. Kusabab orang tos apal dina Al-Qur'an surah kumaha bismillahirrahmanirrahim wala taqrabuz zina innahu kana fahisyah. Ari zina teh mangrupakeun naonnya? Jangankan dilakukan oleh kita ngadeuketanana ge ulah. Ari zina teh eta teh panggoreng-gorengna perjalanan. Luar biasa Bu, luar biasa. Matakan ayeuna pernikahan, urang teh dina nalika urang teh wah laki-laki misalkan segala hal aya pamajikan, aya panglumpatan. Matakan teu salah saur almarhum Uje kumaha? Hadirmu tempat keluarkan suara nanya dari kejahatan Tuhanku merestui dijadikan engkau lepaskan ulah dikakam tidak tuh bisa jadi setruk engkaulah bidadari surgaku leres gitu anu katiluna ayeuna faedah nikah teh nyaeta berharap urang dipasihan budak anu solih tur solihah. Tapi urang teh kumaha rek boga budak anu solihah saur dina keterangan kieu fa kaifa nadrunnu bil abnabil khairun idza nasya'u bihibdil jahilat. Kumaha urang bisa ngabogaan budak anu soleh tur solihah lamun misalkan dididik atawa diurus ku jalema anu teu ngabogaan ilmu. Kumaha urang erek ngarepkeun budak bisa naonnya bisa ngasafaatan dina poe kiamah lamun misalkan urang tidak mempersiapkan diri kita untuk menjadi orang tua yang bisa mendidik anak kita termasuk pamajikan. Istri itu luar biasa, menjadi wanita itu tidaklah mudah, betul? Karena banyak sekali peran yang harus diperankan oleh wanita dalam satu tubuh, banyak sekali peran yang harus diperankan dalam satu tubuh sehingga wanita lupa mana capek, mana sakit, betul Bu? Tak luar biasa. Urang tadi dituntut untuk menjadi istri yang solihah, dituntut untuk menjadi ibu yang solihah juga, yang bisa mendidik anak-anak kita. Luar biasa. Tilu cenata. Jadi urang sadayana kumpul ngariung dina ipat tempatan hiji ngiring bingah, nu ngaduana pangintennya sohibul hajatnya dalam rangka cinta kana sunnah Kanjeng Rasul, cinta kana ajaran Kanjeng Rasul, cinta kana sunnah Kanjeng Rasul, oge cinta anu jadi murang kali. Nah, leres gitu. Jadi urang sadayana kumpul ngariung dina ipat tempatan atas dasar cinta. Bu pernah bercinta? Bapak pernah bercinta? Apakah cinta itu masih ada? Wadul. Geus kolot ke ditanya cinta moal ge ai. Anu aya ge rasanya ari ibu nyaah apa cinta ka salaki? Coba ka bapak cinta teu ka pamajikan. Henteu cenah. Gusti meni sedihnya. Berat nyaah teu ka pamajikan, Pak. Wadul, nyamun misalkan nyebutkeun cinta. Teuing geus hilang kepercayaan kepada laki-laki teh henteu nya, tidak semua laki-laki itu seperti itu. Betul? Cinta itu buta, cinta mah moalila. Paling lila ge lah 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Nu ngaranna cinta mah bakal kakeunaan ku seep. Setan cenah. Emang aya setan ngalebok cinta? Ibu cinta itu teu paduli cicing di saung butut nu penting teu paduli dahar jeung uyah hungkul nu penting keur bobogohan panggilan ge ayah bun nu tadi teh ayah bunda, betul? Cinta mah moalila, cinta itu buta, betul? Ibu cinta apanya ka salaki? Teuing neng ibu mah geus mati rasa itu. Teu nyaho ibu teh cinta apanya ka salaki. Aya Bu bedakan saja sendiri. Yang namanya cinta itu di mana-mana ditingali matak ngageter. Baheula urang ningali jalma nepi ka cinta ku urang ti kajauhan ge ngageter. Ngadangu ngaranna ge geus ngageter. Ari ayeuna bapak ningali si ibu sok ngageter tara. Osok cenah ning mun can dahar 3 poe. Teu beuleun ngageter cinta naon atuh? Lapar cenah salatri eta. Nu ngaranna cinta mah di mana-mana dicabak matak nyetrum. Teh Dewi nyetrum keneh ayeuna. Nyetrum. Anyarahan kawin mah nyetrum keneh. Si bapak bobogohan napol kana tongong ka bogohna jatrum atuh. Leres gitu. Ari ayeuna nyetrum keneh, Pak. Gustina. Koslet era maksudna.
Ibu araya ayeuna ibu sok nyabak salaki tara ari nu tara kunaon teh pas ya aja teh ibu nyabak salaki ge jadi ibadah loh jadi perempuan mah nyabak naonan ning ibu mah teu ngarti aduh naon atunya ibu ari salaki ibu boga sirah boga atuh ning berko sirahan ning dina sirah aya naon aya kutu cenah huis ning tong leutik hate nu nini-nininya sarua eta ge huis ge buuk. Nah, dari 1 lembar buuk yang Ece cabak dari hulu suami. Nah, dari 1 lembar buuk eta matak ngagugurkeun kana 10 dosa ur. Cek si Ece teh hiji buuk matak ngagugurkeun kana 10 atuh kamu mun gondrong. Ah, rek digelangnya sirahna tika coplok sugan bae. Buukna bae jadi ibadah kumaha jeung huluna cenah. Kamu mun gondrong sok we gelang sirahna. Hah? Kumaha mun botak cenah? Ayo nu botak salakina di dia, tong nyeri hati nu botak, ayo di jalan ya. Anu botak mah euy. Oh, ibu ari salaki Ece boga sirah sabariji? 2 cenah teu semangat. Lamun sirah nu luhur botak pindah ka mana? Simpelnya, simpel. Gitu aja kok repot cenah kitu. Ku sabab cenah Pak, sok sanajan botak luhurna ge cenah eta. Sok gondrong. Duit namah cenah kitu luar biasa mata kan usapan salaki teh jadi ibadah hiji buuk mata ngagugurkeun kana naon cenah 10 dosa urang luar biasa neng ibu mah hayang nu leuwih ekstrim atuh hayang boga nu leuwih ekstrim naon atunya nyium salaki ngamandian entong bisi samandi-mandina teh Dewi enak jadi ibadah loh misalkan naonnya nyabak salaki teh kan tadi naonnya hiji buuk salaki teh mata ngagugurkeun kana 10 dosa. Ayeuna naon deui nya? Oh nyium salaki eta sarua jeung nyium hajar aswad. Komo lamun salakina geuneuk, tah eta mah luar biasa. Ibu ayeuna jalma nu pernah ka Mekah luar biasa pengorbanan atau naonnya? Perjalanan menuju hajar aswad teh luar biasa, Bu. Tidak semua orang bisa ke hajar aswad. Kusabab hajar aswad mah Gusti nu araya naga jalma nu jara rangkung hungkul sim kuring sakieu mah kaitungna jangkung beuh di mah semet kelek jelema bari jeung barau nya kan cenah ihram pan ulah make seseungitan ngahajakeunnya teu make nanawan teh Bu bararau kaburu pingsan tapi ibu ayeuna aya salaki di imah geus we cium salaki sarua jeung nyium hajar aswad betul Bu coba kata salaki teh eta ngaranna cinta di mana-mana ditingali mata geuting apalnya kanu ngageter mah nya di mana-mana ditingali mata dicabak mata nyetrum ibu enanya apa cinta ka salaki neng nu tadi mah geus teu karasakeun ku ibu mah berarti nu hiji deui ibu nya ka salaki tetep banget salaki ti peuting teh Dewi tetep wajah Kang Dani alim cenah kenai tingali we karena naon Bu nu ngaranna ibadah mah hoream ayeuna urang ningali salaki teh sarua jeung ningali Ka'bah naon cenah digugurkeun dosa ku Gusti komo ditambahan ningali salakina teh penuh dengan kasih sayang. Ibu tanya ningali salaki teh ya Allah deudeuk teh kita salaki saha ada baik salaki batur ece teh salah imah balik deui ca ka mana atuh ece teh muka jeung nyalinurnya teu banget salaki teh penting ya Allah karunya teuing deudeuk teuing ece ningali salaki dengan penuh kasih sayang nya kanu jadi salaki deudeuk kanu jadi salaki salila pateutepan ece kanu jadi salaki maka digugurkeun dosa ku Gusti lamun ece ningali salakina penuh dengan kasih sayangna saja berarti dosana gugur lamun misalkan Ece ningali wajah salaki dengan penuh cinta nate samenit berarti dosa oge gugur menit mata kan tetep banget salaki ti peuting ya Allah bapana baheula mah bapana teh asa kasep kos Arjuna ari ayeuna Gusti Nu Agung bapana baheula mah bapana teh asa gagah ari ayeuna Gusti geus petot cenah geus make iteuk nyebutnya bapana baheula mah bapana teh asa seungit ari ayeuna Gusti nu tadi teh ibu bau naon sih bau bako bau udud bau colotok bau naraka rupa-rupa eta bapak-bapak nu tadi Pak salaki batur mah memeh sare teh mandi heula osok mandi Bapak make osok rek jumaah saminggu sakali eta oge cenah yang maksakeun ibu memeh sare teh nya salaki batur mah ya make kimono ning punya gaya mandi heula disemprot Bu ge ada orang dia kumaha Gusti Nu Agung mencetan bitis we bari make GPU dari puh geus ti kebon geus eueuh so sweet-sweetna salaki pantar kitu ku ibu dipiceun teu naha
Nyaah, lamun teu nyaah mah geus dipalidkeun Pak Papa teh. Geus dipalidkeun, geus dikarungan, geus dibeungkeut ku karet ban, diasupkeun kana cai, dijejelan ku batu, meh henteu ka ngamang deui, betul. Luar biasa. Si bapak cenah kitu-kitu teuing ka lalaki teh euy. Abong kana nu ngajina awewe, tenang Pak. Balikeun anu balikeun. Urang teh Bu sok tidak tahu dirinya, dikitukeun teh asa cantik we. Asa sampurna kene padahal urang ge sarua Bu, ripuh urang teh. Betul? Ayeuna Pak, teu beungeut pamajikan ti peuting, osok ditinggali tara. Tara ning cenah bosan hayang ganti pamajikan, ulah Pak, ulah seperti itu, tidak boleh. Heeh, tetep beungeut pamajikan ti peuting ya Allah inungna. Baheula mah inungna teh asa geulis ari ayeuna. Ya. Ciga naon? Geus loba kokoloteun ayeuna mah. Inungna baheula mah inungna teh asa kararenceng ari ayeuna. Gusti ditangkarakeun kos ceplok enog. Inungna baheula mah inungna teh asa mulus ari ayeuna geus pinuh kusing anu sing kayuan di dieu. Si bapa mah teu nyaho nya. Cek si bapa kieu inungna geuningan alus eta melijing teh borelang. Lain lejing borelang eta teh naon? Sing kayo. Alus cenah eta mah lejing teh tarotol. Padahal lejing tarotol eta teh naon? Ih, ulah budug-budug Pak, suburi masuk nyeri hate. Baheula keur nyantri ya Allah balik ti kobong teh anu ngahina santri budug padahal bener eta teh peda sih geuring balik ti kobong teh bisa kieu tah kieu we leungeun teh da cenang hungkul tapi kana eta hadus bini mah ieu sim kuringnya tiasa ceramah ka ditu ka dieu keluar kota keluar daerah keluar negeri mah acan teh bisa Inggris tah eta teh ladang budug heul matakan ulah aneh lamun misalkeun ayeuna aya santri budug kiayeuna oge Bu bungah kiayeuna mah mun kieu budug ece matakan ka para santri kenai budug-budug oge nu penting barorok salin barokah nya budug barokah atuh Pak geuleuh eta mah panyakit geus kitu cinta mah moal lillah ayeuna urang cinta ka Kanjeng Rasul cinta kana ajaran Kanjeng Rasul kudu diabadikeun nah urang mah kudu cinta ka Kanjeng Rasul kusabab Kanjeng Rasul anu ngagaduhan sahibul maqamil mahmud naon ari sahibul maqamil mahmud teh nya eta tempat anu terpuji ma makna terpuji ma makna mahmud Mahmuda bukan Bu Mahmud di dinya teh nyaeta ai asy-syafa'ah nyaeta syafa'atul udma mungkin urang dipoek ya kusabab urang sadayana bakal mah ibu bade maot iraha ting ibu ti heula abdi paneuri atawa abdi paneuri ibu ti heula pokona mah maot mah mangrupakeun rahasia Gusti orang kaya mati orang miskin raja-raja rakyat biasa Ibu Titin, Bapak Asep, Bapak Ilham, Ibu Ai, mati kabeh ge. Anu gadis maot mah, komo nu goreng pangheulana cigana teh. Urang teh bakal digiring ka padang mahsyar anu panas luar biasa teu aya nu tiasa nulungan iwal amal keur di dunia. Kabayang urang amal teu boga budak anu soleh teu boga ngan kur bisa ngarepkeun syafaatul udmati Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi matakan kacida rugina jalma anu dina poean syafaatul udma teu kabagian syafaat ti Kanjeng tong boroning kabagian syafaatna ningali ka Kanjeng Rasul ge teu tiasa aya kitu ning jalma nu teu bisa ningali ka Kanjeng Rasul aya saha eta teh duka terang saur Kanjeng Rasul teh kieu wailun cenah cilaka man jalma lam yaroni anu teu bisa ningali ka kami fi yaumal qiyamati dina poe kiamat sa eta teh Rasulullah apakah amang MC duka cenah terang saur Kanjeng Rasul teh naon eta teh jalma anu di mana disebatkeun jenengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna tara maca sholawat jadi dina nalika Nabi Muhammad henteu ngajawab sallallahu alaihi ngabetem betul ieu ngabetem ciga si amang eta ulah urang teh ulah suudon bisina ngabetem teh si amang eta mah beupeut teuy bau kanu gigireun kusabab lieur cicing jeung jalma anu baraus syungut teh betul Bu buat teuing kitu eta teh nah anu cilaka teh dina cangkem henteu dina hate oge henteu teh eta jalma anu pang naon nya rugi-rugina jalma anu cilaka al bakhilu mang dzukirtu indahu falam yusalli alayya jadi jalma anu pangkoret-koretna lain jalma anu loba hartana bari tara disodakohkeun tapi jalma anu pangkoret-koretna nyaeta jalma anu di mana disebatkeun jenengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna tara maca
sholawat. Ku tadina Bu, ayeuna urang bersolawat bersama. Siap Bu? Berkah solawat, berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan orang sadayana sing diangkat jantan umat Kanjeng Rasul, sing kabagian syafaatul ummati Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teu karaos urang tetos sajam itu nya. Sajam setengah. Lanjut tong leuwih ting duwi ka jam 12. Cenah eta teh kaitungna teh lembur. Heeh. Kudu ditambahan naonna berkahna. Bu, sebelumnya saya mohon izin. Seperti yang Ibu lihat di sini, ini adalah kalender 2026. Neng rek naon, rek jualan lain, rek dagang. Ini teh kalender Bu, dibagikan tidak ada yang gratis zaman sekarang Roma, tah gitu. Ayeuna naon bedana kalender Ibu jeung nu abdi? Ari nu abdi mah, ari nu Ibu mah kan seseueurna ti toko emasnya. Betul? Teuing teu wauh fotona ge teu nyaho saha. Ari ieu mah kieu tah. Jeng-jreng, cantik tidak? Udah diedit atuh, sabaraha kali ngedit itu nu hidungna laan mang cenah gitu. Terus nu eta rada mancungkeun irungna rada dietakeun tah gitu. Jadi cantiknya. Di belah dia aya selawat syifa yang bisa Ibu baca kapan saja. Di handapna aya sosial media abdi anu real, anu naon cenah? Real, anu asli. Kade Bapak ayeuna geus nyaho ngaranna teh Awit Fitriani, ditulis dina YouTube Awit Fitriani, bray teh geuneuk lain abdi eta masalah. Kudu sesuai dengan ieu. Dina ayeuna di dieu teh aya Facebook, YouTube, Instagram sareng TikTok. Nah, yang jadi promosi bukan promosi, kusabab seueur pisan oknum-oknum yang mengatasnamakan manajemen Awit Fitriani padahal itu teh bukan. Cenah maja teh hayang ngundang Awit Fitriani ka dieu we, engke nu datang teh batur, tah bisi kitu gitu tah. Era simkuring teh Bu di manajemen teh majar teh cenah simkuring ka Majalengka hargana teh cenah 8 juta. Mahal teu? Cek abdi malin 8 juta ka Majalengka mah 10 juta gitu. Mantakan ku simkuring diterterakeun nomorna di dieu. Ini bukan nomor pribadi ya Pak ya. Kade ya kamari anu ngechat, "Hai cantik," cenah diblokir we da rujit sim kuring teh nya, jeung video callan hayo luar biasa rupa-rupa. Tah matakan di dieu ieu nomor admin anu bade mangga panginten kasih teteh eta. Sabaraha neng hargina? Ibu hayangna sabaraha? Nu yang gratis wae teh beungeut gratis hungkul imah nya. Pan imah Bu kertasna ge sae, moal ruksak pamit di duruk mah. Sok, anu bade mangga ka batur mah 20.000 dah ka dieu mah. Entong atuh beuih kertasna oge sae ieu mah. Gambarna oge luar biasa artis terkenal di TikTok itu nya. Ieu mah 10.000 nya. Heeh 10.000. Heeh. Pan lumayan atuh Bu nya. Sok anu bade mangga kasih teteh kenang-kenangan mengpeng abdi ka dieu Irahadi Ibdu teh henteu penak sareng abdi deui teh Irahadi penak sareng abdi teh. Ngan ieu simkuring rada ceket beri eueuh heula wios. Mangga bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi sallallahu ala Muhammad la sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadena sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri sallallahu ala Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad ya mumajjad, ya imam al-qiblataini. Sadayana sallallahu lam sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad ya mumajjad, ya imam al-qiblataini. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Dina kalender aya sholawat sih Pak, urang baca sadayana. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati
الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه Arido anu pertama khusus kanggo panitia meh abdi bingah uihna sing ageng masihan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi iya sadaya jamaah mugiku Allah diijabah sing tiasa angkat ziarah ka Mekah sareng Madinah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim iya sadaya jamaah mugiku Allah diijabah panjang yuswatur amanah pupusna husnul khatimah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi Cika-cika puah puih rapia mah lain kawat panitia abdi tereh uih geura siapkeun berkat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli wa sallim wa barik
Insyaallah salawat urang sadayana dugi ka junjuran urang sadayana, mudah-mudahan berkah salawat, berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, segala hajat urang ku Allah sing dikabul, urusan urang ku Allah sing dimudahkan. Wabil khusus ke dua mempelai, mudah-mudahan pernikahanana masing aya dina sakinah mawaddah warahmah, aya dina ridho Allah, aya dina ridho Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Upami doa tutupna aya? Doa tutupna aya? Doa tutupna Kang aya teu? Oh nya. Mung sakitu panginten anu tiasa ku simkuring disanggakeun, hapunten tina segala kelepatan, mudah-mudahan sing aya manfaatna oge tiasa ngamanfaatkeunana, oge tiasa ngamalkeunana, khususna kangge abdi umumna kangge sadayana. Hapunten karuna minas disebatnya, mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa tepang deui dina kaayaan sehat wal afiat. Amin ya Allah ya rabbal. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.